Mitra kaum dangu kumaha daramang. Alhamdulillah Mang Jaya yahibar repang duati para wargi. Biasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari. Carios nyambung judulna hayang beunghar karangan Ki Beksa ayeuna nincak bagian ka-35. Para mitra kaum dangu kamari teh nalika urang paturay nyaeta harita teh si Bahil nuju laporan ka Mang Kamin para wargi sadaya. Namung aya hal-hal nu teu mata kahartos pikeun Mang Kamin majarkeun cenah si Banon teh salia teh musuh na Mang Kamin dianggap musuh we. Naon teh maotna teh teu dirogahala dirogahala namung teu aya tapakna jantenna ditelasana teh ku jalan henteu ngagunakeun senjata tajam para wargi sadaya. Namun cenah kalahka dikeureut ceulina janten nimbulkeun haya kapanasaran nimbulkeun kaanehan pikeun Mang Kamin. Kumaha terasna idongeng mangga urang sami-sami hanca bae. Carios nyambung judulna hayang beunghar karangan Ki Beksa dina bagian ka-35. Mitra kaum dang, si Bahil ngahuleng manehna beki yakin kana kasalahanana. Tadi teh ucapan numimiti aya kasalahan tina urusan getih, kari-kari ayeuna mawa ceulina. Nyapuguh we Mang Kamin ge teu percayaeun ngan teu langsung nyarita kitu. Harita teh tuluy atuh si Bahil nyarita. Henteu teu kitu Mang, teu. Si Bahil gugup. Teu kumaha, jang kudu kaharti atuh teu kudu rusuh. Mangge moal naon-naon asal omongan Ujang ka harti ku Mang da kitu. Mang Kamin tetep leuleuy ngadina hatena boga itungan. Yen si Bahil ngabohong. Ieu maksud de Mang. Sanggeus si Salia modar ka karaku kuring dikeureut ceulina sarta dibungkus ku daun. Panaringeureutna geus maot mah aya getihan kitu Mang. Mang Kamin teu nembal deui tapi buru-buru nyokot bungkusan ceuli. Berai dibuka tete lapisan ceuli sahuri teh aya keneh getihan. Nandus tuhur semu hideung kacipta keur basehna tangtu burahai beureum mata katil. Lamun nya daya getihan naon ari ieu jang? Mang Kamin nemongkeun ceuli ka si Bahil panon meloong kana beungeutna nu mimiti nyiak semu beureum. Terus robah deui jadi pias bakat kuleuwas sarta omonganna teu katarima ku Mang Kamin jeung teu luyu jeung bukti. Da tadi mah daya getihan Mang. Gara masa geus dibungkus ke tina bijil. Si Bahil tetap ngabela diri. Mang Kamin seuri leutik sok bungkusan ceuli dituna deui. Hih, tari Ujang. Tadi nyebutkeun yen jalma maot teh lamun dikeureut moal aya getihan, tapi ayeuna nyarita kitu. Rek aya getih di mana ari ceulina geus paeh mah teu kaharti teuing. Kebang si Bahil ngarenjang deui lantaran asa kapupeuh mamarasna. Omongan salah jeung salah bae da puguh ngabohong teh. Si Bahil teu nema deui gawena ngahuleng bari meloong ka Mang Kamin. Nusura seuri semu ngahina. Kumaha jang nanyaan si Salia teh geus maot, mana buktina? Sabab mun nilih kana katerangan jeung bukti nu dibawa ku Ujang mah, tetela teu mata kaharti nu hartina mah ucapan Ujang teh teu bener. Jadi ngomong teu percayanya? Terus terang teu percaya Mang teh. Kulang si Bahil ngahulang dari bakat kubimu. Lamunan jen bakal menang duit teges bujar. Terus-terusan ngabohong taya daya. Lantaran munges kitu matang semua dipercaya kumang kami. Akhirnya kina kehe jadi pindah kana jengkel. Kina birang kana gemes sayang nyiksa kamang kami. Sabab dirina asa dijajeleh kumang kami. Nampis jen nolak kana kepercayaan ku jalan lemes. Tapi kena kana mamara. Mang Kamin. Reki bayar moal, sering ya. Namun reki bayar gerak sokat ikan, namun moal rasa gerak wawalasna. Si Bahil ngancam. Pukung Mang Kamin meninggalkan jag panon mureleng ka si Bahil. Nah, onjang make minta dibayar hari itu ngajalankan kewajiban mah. Tekudu heras gonggerong, jeng kami mah ya asal pukul jujutanana.
Yang gitu cara nama mana itu nipu ke kami, tau biakin nggak bohong. Mang Samin jadi kabawa amak. Panon molotot tungit na juni. Ikil na jan diancam kusi bahir oge lantaran boga angkehan. Yang bakal bisa disebakin ke siluman sedang si bahir lewih beki amak. Bengit na nyak beki genukir beki atah bu. Eh, Kamin. Aing wala bawa omong gimana? Rek dibayar tau moal. Ayo gak bijakin duit. Habis sekali habis modar dari. Si bahir tarik nyeritana kadengin kubi iting nukir di toko. Kubi iting meninga jenghok tapi tuan nyampur kendasil. Arimang kami mikir dua kali mun maneh na sarua hurasna. Tantu Rusiah na bakal kaguar akhirna memilih jalan sejen. Maneh na rek mayar ka si bahir tapi rek disebakin ka siluman pok nyarita leleinaka. Geus yang karti kumangga. Sok dengekeun lah. Kumaha kami rek mayar moal? Arek arek dibayar. Sabab memang kewajiban mang pikeun mayarna tapi duit na macan aya di dieu. Dituna dilancuk mang di ditu lamun dituna di dieu mah bisi kabangi ku pamajikan. Rek daguan heula sakeudeungnya mang geus nyokot heula duit, omat ulah duruhnya. Agar hidup mah. Ya si bahil ketus jamotrot bakat ku amat. Ere sepeka tu tungguan heula sakeudeung da moalila. Lama bisi can seubeuh ngopi teh kayakeun da loba keneh di toko ge. Yo mata aku subuhan kumang ikut ujang sok we singjong-jong-jongnya. Lewas mang kami mimit ka dapur ningalkeun si bahir anu malong ka mang kami. Lahirna mah si janu nya keuheu tapi hatena surat. Sabab niatna bakal laksana sok sanajan ngabohongna ampir kapang. Si bahir nyelebak barang dahar bari ngadaguan mang kami nukeur nyokot di. Manehna teu nyaheun yen pangakam mang kami keur ngatur siasat. Kocapkeun mang kami harita teh buru-buru asup ka goah bari mawa bungkusan diisi ku duit. Di goah geus nyampak parupuyan nu tara elat sabab ampir unggal sore nyuguh. Geus puguheun ari malam Salasa jeung Jumaah mah. Mang kami teu loba pikiran geus diuk meuni ngajemprak sila ipis. Geus kitu kop kana menyan peledug mukus hasup menyan meuni ngeulun. Minuhan kamar mun anu tutuman mah mata kabesekan. Sampurasun ieu kula kami nyangakeun sangu putih sapulukan sejaba bakti ka Kangjeng Ratu. Nu calik di Gunung Karuhun mugia singa sumping ka rompok jalan aya bukti kebaktikeun. Hikmang kami ngegereneng lalaunan tapi mulai ngadengin sabab jauh di tempat jalma kuruluk meuleumenyan. Meni merepet serta hasil nebuki mula. Kedak sakala imah asa ngariyeg di goa aya nu raga gerigi. Tapi jirimna tinemongan arimang kami geus apa. Eta hiji kana yen siluman si Gunung Karuhun geus datang kadinya. Pok mang kami nyarita bari mendeko sila itu. Ini jeng rawuh Kangjeng Ratu. Cuma ngalini ya abdi pun kami teya nu. Sejaba bakti nyangakeun manusia sajiwa nu baka dipaparin artos satumpukan. Cinta jalmi nu ngagunakeun jeung nyekel ieu artos mangga can akang ngobakti ti timasi. Kitu ceuk mang kami terus duit anu sabungkus tadi buku pisan cina ka kebulan ku hateup mun. Bagja teman kami ukur syukur katarima ku Allah. Atarima itu na gantian si salian itu lima. Bangga kami bangga. Ukur kami. Ukur kami. Tadinya suara siluman mengasa ditompokin karena siluman kami. Mengadunya karena eta sorangan mang kami bungki. Nisa jemah boro-boro jauh na jandekit kemuanya. Nuhun gusti sumanganya ngakin manusia na ayin aya di tepas kirnya dagoa. Tentunya nake ku gampara. Syukur kami. Jat jente kita dengan naon-naon deh. Mang kami lugina hatena sabab tujuan na nalaksan. Yakin baka hasil nyebakin si bahira kasiluman. Jat itu jat liwatnya. Ajak itu gawat bijil dari si goah bari mawar di sabun itu. Rimpan to ditutupkan di konci dari pagih naker. Kagoah tarain wani asik. Kajabat si maneh nabungku sorangan dadi ikinnya sok bicara.
Akin, tia bahia. Ainya mau leh tia. Jadi kuai mitang tu dibikin, tapi nawas tia bakal ngalayang. Mau leh ain je sabab ain boga hitungan sorangan. Entah apa mang kami bari terus muruk ke tempat terus nepuk tu nepungan di cibahi. Hukum sila dua nana jut paharip-harip di cibahi kata rak marah maju. Antara panon jut mempomang kami membawa diri kami yakin bakal dibikin ke mana. Pun tenjang mang cara dalila ini kalan peran duitnya tu di sini lagi jauh. Masih mau bisa kata itu ini bodak di sini hidup dengan dagangan. Ini modal emang. Cik mang kami bari melong si janinya ngerasa bunga hari hati nama hati. Ah, yos mang. Itulah ini satu yang sedap. Jauh si bahaya kau pandai dari sana ke perengis tiga kali. Kayan cukup hanya hewan ke diusung ke toko, sebab kita tinggi ke boleh diperhatikan. Yang diusung ke wani yang perikun di sisa laki nasur ayah urusan penting di sana. Mana jam cukup? Jadi kerjaan. Tapi ujang kudu ngayakinkeun sakali deui nasi salia teh geus modar atawa acan. Syukur lamun nya geus modar, lamun acan ku ujang kudu diusahakeun. Sangkan buru-buru modar sabab mang teh moal ngarasa tengterem hate, lamun si eta hirup keneh mah. Sakitu pamenta ti mang teh kumaha ka harti, mang kamina teh. Kardos pisan mang. Mangga bade diperantoskeun. Pokona mah mau ngesing tenang-tenang, ngesing tentrem sabab si salia geus modar. Kuring wani tanggung jawab mun eta jalma hirup kene, kuring nu bakal modarana. Tapi da yakin geus dicake, deui komo culina geus dikeureut. Bakal leuwih paeh manehna teh. Cek si bahia dariana keur aya leuwih paeh sagala. Geus teu sadar keun omongan matak pikaseurieun nepikeun ka mang, pikeun mang kami. Sabab aya basa leuwih paeh padahal urusan paeh mah teu aya panta-pantana. Ukur hiji nyatana eueuh nyawa. Ujang mah sok kitu. Ari nyari tetemun kitu mah sarua we jeung kecapai pisan. Atawa leuwih warna paehna padahal mah sarua paeh mah. Geus ah ka harti sakitu ge ieu mah kop geura tarima ka duitna. Kade sing bisa neuna bisa kae bisi ka nyawan ku inung budak. Bang bang hatur nuhun. Si bahil rada era tapi para mitra sadaya bungah ka bina-bina. Akana duit mah dolog, da memang eta nu jadi tujuan. Gap duit di tampanan sup kana saku, sakilat ge geus buni paroman marah maibu. Tah bener kitu kudu buni jeung tarapti, ayeuna urang ngobrol kana teu puguh. Nyaritakeun urusan nu lain-lain, mang teu panasaran hayang nanya ka Ujang. Kumaha daek ngajawabna? Ceuk mang kamin dari anak. Daek, nama kitu daek sagala. Sok we nanya mah. Bila kadar ga jawab mu air rugina, naon anu bantak panasaran dimak? Kieu jang naon sabab na, pang na Ujang migawe kalakuan sarupa kitu. Nages teu aya jalan sejen, pikeun usaha neangan kipayah. Da ieu nu rek ditanyakeun ku Ujang teh, sabab urang teh sanasib, sapamaga sapagawean. Pada-pada tukang kitungan emang hayang nyaho tujuan Ujang iteh. Cek mang kamin tetep manehna mah ngaku garong ka si bahil. Maksud dengan rasi bahili ini jeng mua ngahina kamanehna da boga rasa saihwan. Oh, urusan eta gampang atuh mak. Kira ya, karena kuring migawe kalakuan serupa kitu, migawe usaha gampang deh, teu make modal. Lantaran kuring geus bosen digawe di sejen. Lakuli teu kaharti nak takmunak teu kuat jeng teu bisa. Nyawa atawa tani teu boga sanga. Usaha kana dagang juga mang teu boga modal. Digawe di kota ka kantor teu boga pangarti. Itu segala susah, werit, segala teu guna. Da kulantaran kitu kuring teh geus beak pangharepan sabab di lembur oge geus teu aya pibaturan. Nganyuk ngahutang geus teu aya nu percaya. Untuk henta teu aya nu marere. Malah kalah ngoroyong maroyok we jeung ngabusuhan. Da kulantaran kitu kuring teh kapaksa migawe usaha nu gampang. Nu teu make modal tapi hasilna gede jeung pugil. Nyaeta ngabegal. Hehehehe. Cek si bahia terus ngahehe palebah nyebut ngabega di harewos. Oh, bener-bener gitu maka harti kumangge. Tapi Ujang mah salah kene. Sabab nyang sara diri usaha kikute moa karasa hasilna.
Kudu juga emang atau pagawean nagarong tapi hirup di lemur aman. Coba dihargaan kubatur selemur. Rumah tangga tengterem anak kerai. Hari ujang cik kumaha ayeuna nagis boga pamajikan atau acan. Yang di mana hari pamatuhan. Mangkangin panasaran nanya nuluwih jero kasih bahi. Kuling mama tu di leweng mang, cicing di guha. Man lebah-lebah nama mau dibejakan, sawita manusia. Man kuring sorangan nyaho perkara pamajikan, wah boro-boro pamajikan. Kaboboh gitu boga, muntem maok atau mau boga jika nanda awe bagi serianin. Pahan dah satu hari gitu mas, sawa benget ujang mau bosongot pikasianin. Beda jeng bang barongan, paling untung jika barong say. Boro-boro awewe, najan lelaki gengewaan, ruji tue nempok ujang mah. Pudik-dik si bahil nafsu asa dihina kumangkang. Komo disebutkan barong say mah para wargi sadaya. Meni asa nyentung kena jajantung. Hari tateh nyeredet kena hati panas lain dikiuna buncelik matana burahai berem ngandung amarah. Naon kami, kegabahnya isya-sya ha? Arekan barong say ka aing. Mendung aina si abis ingkakan si aku aing. Ngomong na bari kekerot. Lain ngahina jang. Tapi mang mante. Lali mang mante. Lali ngahina. Mang mangelingan ka ujang. Yen batur teh. Nyangka nama kitu ka ujang. Ali mang mante. Sabab ngarasa ge. Ngarana ge sobat hati. Wanyarek ngahina ka ujang kitu. Ulah salah tarima. Segala-gala ge anggur malah nyepan. Mun ujang hayang bisa rumah tangga sarta hayang senang jiga emang kudu ngarobah beungeut. Sina pikaresepeun batur. Ulah barala jiga leuweung kaduruk atuh turutan atuh emang ye. Mang Kamin ngusap beungeut. Sigan unyang ngelingan padahal mah yakin ngahina. Ari si Bahil eleset amarahna ngarentep deui pok ngomong leuleuh. Aye nyanya. Tapi kumari ngarobah beungeut, Mang. Sanu bisa ngomean beungeut sangkan jadi kasep. Nyama ayah najan kudu mayar 1000 lah. Mang rewu-rewu gedaek asal beuit kuring jadi kasep. Dari kudu di rautan ku kamak ku kampak make heulaanan di situ bener deui. Mun salah mapas mata cilah ka meureun. Si Bahil daria ngomongna panona melong. Nyawa bisa aing ngarobah keuleutan beungeut mah jang. Sabab ayeuna mah geus kagok berod kapalang caramang. Geus we kitu ari ceuritana mah. Ngan bulu nanu barala baban sing bersih. Narah teu dipake nyerumput ku orai kadut. Teu dipake cicing ku juring cai. Cukur kumis jeung janggot katut budaya bersihan sing lenang. Lena lening merhermar dia bersih. Narah caang teu mata kerungsem katempona. Caang tu awal ge mau asilnya malah lelaki gersepen. Hingga eta mata ulah sina bolotot kitu berem semu caian. Sinaherang cahayaan, ayah sinaherang maksudna teh. Ngarah ngobrol, aduh harapan yang ujang. Kesiunum, ngarah loba rejeki. Tapi itu ngarobah benget mah. Lain kudu dipapasku kampak disempong ku bedong. Lain benget batra kalah atuh. Cek mang kami nyarita teh ilim-ilim. Ngarah karasaun ku si Bahil jeung ngarah puas moyokan. Tapi aneh aida mah si Bahil teu amek. Sigana teh para mitra. Geus boga anggapan yen Mang Kamin lain nyarita nu sanyana. Lain nyewa ka manehna tapi banyol malah si Bahil kalah nyerengeh pok deui nyarita. Hehehe. Kaharti Mang. Sigana bener da bebeling ge Mang. Kaharti lah. Pokona mah kaharti. Lain digana deui tapi yakin kitu jang. Rek jalankeun ku Ujang mun teu karasa hasilna datang deui ka Mang. Jadi beda asihan jeung pelet anu maratih keur narik paramojang. Jan hayang sawidak ke moa burung laksana tak itu jang. Mang Kamin beki parna ngawadulna para mitra. Mang Jayana ye cangkeul ngasoheula. Cangkeul ngadongeng de atuh ngasoheula para wargi ngaso-ngaso. Harita para mitra sadaya si Bahil turun nyarita deh. Akhirnya ada gitu emang, kakara kahar deh nama kuring deh. Dari sawah kuring magis tahun-tahun terang ngendeng, salirna hirup di leweng. Nya salah, tetap sabab manu sama kudu boga tujuan, jeung kudu bisa ngamangfaatkeun hasil usaha.
Cik ayeuna mang rek nanya naon tujuan Ujang nusanyana, hayang naon bukbek usaha teh. Hayang beunghar mang, tapi geus taun-taun usaha teh hasil wae. Cik si Bahil ngajawabna gancang da memang kitu ka hayang. Sarua jeung mang atuh da mang ge hayang beunghar, lamun kitu nu jadi tujuan kudu ngatur hasil ti ayeuna. Ulah dipake teu puguh kudu bisa ngeureut neuneun, ulah ngeureut miceun. Kumpulkeun hasil ngabegal, beulikeun kana tanah, kana sawah, kana imah naon we kaperluan hirup di dunya. Lamun geus bisa kitu tangtu hasil usaha Ujang teh aya gunukna. Sarta yakin hayang beunghar teh bakal laksana, cek Mang Kamin teu asa-asa nyaritana. Mapatahan ka si Bahil kalayan Daria. Atuh katarimana ku si Bahil asanya, asa nyerep kana hate da memang kitu. Nuhun Mang, katampi ku kuring dah. Kenerik dijalankan bapak tamang sugan ayah hasilna. Cek si Bahil buki kapangaruhan ku Mang Kamin. Padahal Mang Kamin ukur tambah bau sungut ngomong kitu. Mepene kanukur tunuh, mun geus tunuh rek diteke. Kasih Bahil ge kitu mepene kanu butuh ku duit. Muna duit geus katarima disebakin kasih dia. Saterusnya Mang Kamin jeung si Bahil uprek ngobrol teu karasa. Nyerelekna waktu jeung teu kanyahoan majuna panonpoe. Harita geus beurang pisan panonpoe geus lingsir ngulon. Malah lila-lila mah ampir surup ka tukangin gunung. Tapi si Bahil betah ngobrol di dinya sabab ku pribumi terus-terusan diladenan. Bari jeung disuguhan puguh wae beuki betah. Sabab kitu pisan kahayangna si Bahil teh. Samemeh suruh panonpoe belah kulon anu leumpang tiluan masing-masing ngarasa capek jeung lungsur. Lantaran tas lumampah jauh koreng tebah jari jeung inta katut salia. Nu ngahajaga gancangan leumpang hayang buru-buru tepung jeung Mang Kamin hayang nyaho kana urusan si Bahil. Nu tiluan meni ngoprot ku kesang napas ngahegak suku karasa lungsur. Malah salia meni calangap bakat kuripuh si ganu beak di napas. Atuh sameme asup ka lemur teh pok nyarita heula ka Bah Jari. Bah, ini sampe pisan ieu ti koromnya sagari. Mun heula di dieu bah, sina tuh heula kesang ieu. Dimumpulkeun tenaga. Ah, ge kitu ge. Tunggu abah ge capek teh keun wae geus tepi ka dieu mah. Sing tenang we, saurna jan si Bahil ka buru balik ge. Bah Jari jeung balad dengan hari lama sakit. Kupiran tiram pahit jeng ngararas takun kata-kata ni pohara. Berarti gue di perjalanan ke ayah ulu. Kala dikutu kaburi tepung jeng mangkana. Tungka pegat nonton kutusi. Utama namah bisu si Bahil balik nonton hayang. Sabab hayang buru-buru kata. Masih nama kumpen kita nama ngatu telah sehingga kau datang ke dia. Sabab kanan kau ibu serak kulit ya. Ayuran tak kala jauh ke dia. Tungka manusia nyarisa. Anak mengerasa hariwan di sisi Bahil itu kasih tu. Hari ini dengan abah mati tak lah. Mereka saja. Sebab kita pun kalau cerdik dan terjauh. Di Bahil mualan tinggal dia. Tanjung dia balik dia akan kembali. Sebab di sisi yang satu. Mereka kasihan abah mah. Mereka tak tahu mereka mengasih kami. Jadi kami pulang datang tadi. Ini dia. Kita kasih luka. Kamu yang ingin melihat saya di sisi kamu. Namun dia kata waktu yang lalu. Tanjung kamu tidak di dalam. Tapi kita tapi rekuk kumaha ge karep urang ayeuna. Naon kudu dipilampah ku lamunna si Bahil ka pamu? Minta nanya deui hayang teteng hate. Bala mun geus dieu si Bahil mah teu kudu diajak ka dieu deui yang sing wae teh wae. Sanga kali teh mun bagus mun ngalawan ka lain bahaya teh. Saya terang mun dibabuk nepi ka ngajak jarak. Mun ulah mun tadi paehan, mun geus dieu tadi dieu mah urang rek teh teu bani. Tapi itu indah, ada ulang ke diri bisa milik tenaga. Mirip pikiran di waktu. Wabah dari tegas dan teranggis dia semudah gudang si Bahil dari pihak. Mun kapar ngantep ini, dia selalu mengalau batas ini. Terus, lebah ke pasti itu, ini mah ulah suruh katanya. Kenapa pasti ini mah? Itu urusan penerima, harap beres, yang salam. Yang penting mah, orang beri selamat, gitu. Kalian milih nyarita manihna pamidi kana pamadegan Bah Jari. Nya pahar tidak memang buruk itu ayo nama. Ya tu bah orang yang ini. Dan milih kena lampahannya. Itu murid main kan bawa kuna mah. Saya kalau mau na. Kadiri poek mana ganti bahaya. Kami oke.
Kira ngeluar ke perinya orang tuh dari perinya ke imah si kami. Kan begitu. Lepas kali sebelumnya namang kami gak tersatet, mah. Apalagi sepuluh tumak doi dengan kehalangan itu itu di tangkal buah dan tangkal asem. Dengan tangkal kalapa hiji, saya teteh emah makan. Diurang pelikin ah, ngumpung berang. Dia nunduk dari nangkung, bari di barengan tiba batak dasaran itu. Alah bajari jen inta. Tapi ngiring kunung nangkung, kanun melong kanu dipuji. Di salia akhir nama berarti luar ngelumpang doi, ngedugdug kainah. Mitra kaum dam, hayang jago raung kongkorong kurang sikaran di seloban ubi ini. Sabab nuki sawah atau ti kebon gus daratan baru dah ngulin di buruan bekiram. Tinggerewet udag-udagan dina kayan kiti si bahia jeng mangkam. Masih kene uplak ngobrol menipoho kana waktu. Di ting magis kaluman para mitra nempo semah nukabal ngobrol nate. Munpongang mahayang ningkahin. Hari tapengan tewasa ukur gegelendeng jerohaten. Barang kerjongjong ngawadul tekanyahuan ayam laluncatan kaburuan. Liga lemak ngaligas bedog puguh emang kamin menibuntel. Panona parenca sabab sidik teka samaran nunga bedega di buruan tesalia jeng baturna. Kedengken si bahil tenyahun sabab diukna nukangan buruan. Kedengken si salia tegang. Mang kami tiga nipi sadar nyari tanah tarik kadengin kusalia jeng bahjar. Secara langsung mang kami ngis meri jawaban kusalia jeng baladna. Naon sabab nasi bahil wabuh jeng mang kami. Kepang si bahil ngarenya. Niki melongka mang kami ngeting ngarti naon kana omonganan. Mang kami hari kamolotot kaburuan red si bahil kaburuan. Barang breh si bahil menicalang apakatu kami. Panon gun celik jantung ratu hati deg-degan. Eh? Saya Bail gugup ngomong na balabab-balabab tepugu. Sabab sahari tak bohong na kaguar. Yakin mani nages nipu kamang kami sabab saria bener-bener jang-jangguar ringkas tebarin-barin aja. Bahari jang bahil itu gini si saria hidup kene. Mang kami nanya kasih bahil bengit na katara pisan hewas din omak. Dah baik saya lihat ni. Ini mah liwan hamaran. Wong si bahil luak dia tempat ni sakira ini. Ayah sakira aman kir kabur. Tapi janela make sarin simpan to hareup yakin dihadang kum ti luar. Dina jalan iwati lompat ka dapur hari tete para mitra. Terus mabur tilawang tukang. Tapi memang ngalampah ti naon-naon lembah jari kalawang klus ka jero ima leg ngabedega jujurut si bahil. Sekilas bedog nugus tilugas kita tadi ken dikalongkung kena dada si bahil. Kegumang kamin menibun telik bakat ku kaget bengit pias lengin ngelepor. Bahil, kandung langit ya kokot. Wain yang dicangkala kain. Namun ngalawan kapaksa di podangan sekol. Bah jari ngancam panon bolotot. Tapi si bahil itu nemalan ukur malik ngecup bari kekerok. Akhirnya bingung kupi lampahun. Dan terenrek ngalawan gehirin siku nyeri jeng kahap. Hari tete kehalangan kinejan waya hari pinan. Yuk ngelina korsin waya tangan-tangan. Tapi jadi bingung si bahil asak kabar dengkul. Kekeke ayah naon ite na naonan ributan di dia ite. Mang kami nanya kabah jari bari terus nangkin. Tapi bahjari tenemalan malah terus dengar-dengar erek. Tetap nurulam kasih bahil bari nakankin bedau kena dada si bahil. Bareng jengkitu bus salia jeng inta asik. Kata pastin tarikat luncat kabulah diki. Rek ngegeneng si bahil sedengkin salia lus menekal tamang rek ngalikin si bahil. Tapi dina kaayan usakitu beritna si bahil tetap tenang. Sarta utik na jalan keneh muter niangan akal santan bisa lupas tina balai. Barang inta luncat kaji jirina sakilat si bahil ngadayagda. Bari ngejejak suk meja. Kusuku nukatuh. Cungkal meja ngejungkal karena suku bahjar. Korsi nudibiukan ku si bahil ngejengkang.
Juralit teh. Tibahil geus nangting deui korsinya Juralit kagigi rek ninang inta. Ari bedog anu ngancam dadang ngahiwar kagigi. Sabab tu kubah jari kadupak meja. Inya babat jogona euy. Bah jari mere parentah hatena rada leuwat. Sabab si Bahil bisa ngejar salamet tina congo bedog. Inta teu ngajawab tapi ngarti kana parentah. Tuku lepat bedog nu seukeut ngababad suku. Si Bahil nangtung deukeut pisan. Seak jeleng si Bahil luncat kaluhur. Kabro, bedog Inta ngadek kaca. Hurusut kaca ancur bubuk nang ngayang. Bubuk nang ngayang, frek si Bahil geus nincat deui ubin dina urut meja. Tapi karek frek sukuna dibabad ku bedog bah jari. Si Bahil bisa kena ngejat katupang lempos kedung berubah jari kena korsi selak malikan deh kena kasih Bahil tapi meneh tepi si Bahil ngejewang korsi rigidik di pangku dipake nadah bedog suka bro kena suku korsi bah jari naku Inta tarung babadog nanti tukang eh bah jari marentah deh yuk Inta narajang ku bedog dari nyabet babatok si Bahil iya mah nyabet kena cangkeng kolewe berat ditahan di kukorsi atu para mitra bedog Inta tekena kana sasaran kalah seuleh karasana kana lengin kakak si Bahil seri mapanas kanu tiluan tapi para mitra seri na telila lantaran kabul ayak korsi ngalayang kana hulun berobot ditadah kukorsi doi mutadi masih kena dicekal bruk korsi pamaledo burang tapi tecukup disakitu pedawar meja ngalayang kati Bahil. Ruk ningang kana awakna meninga cerit si Bahil ruas jengnya. Waduh, saya edan sia. Kunaon teu bilun ha? Si Bahil nyaho. Yen maledog kamana teh si Salia atuh mang kamin amah. Eh, Salia koplokna naon yang teh ngaruksak barang aing ha? Salia teh ngajawab. Minang ka jawaban pikeun mang kamin tamang anu dicekel ti tadi kana dikepetin. Yuk, prek kina kana beunyeut. Rasa pulutin panas kuak mang kamin na keruk bari munur. Waduh, kunaon si ada Salia narek nyiksa ka aing. Naing mah Salia tapi di liwana. Si Salia mah geus dipaehan ku si Bahil, dicita ku sia deuleuh. Kumaha Salia? Bari narajang deui. Pak dada mang kamin ditonyok, tolonyong bru mang kamin berubuh ka tutak. Bujurna diteundeut kana ubin meuni nyengir bari muring. Geus sakitu ge para mitra. Mang kamin ngarti yen kalakuan jeung geus kanyahoan ku Salia. Terus mesod ngajauhan anu tarung teu wani pipiduan deui. Basa Salia nonyok dada mang kamin, bah jari geus luncat ka deukeut si Bahil. Dinyahumatkeun bedog harita teh kana talang si Bahil. Lepos teu keuna. Sabab si Bahil ngelok terus munur di kapoja. Maksudna sangkan ti tukang jeung ti jigir aman. Ulahin narajang da kahalangan ku tembok tapi muntung pun pikir Inta anu harita ngadak-ngadak makal menang akal sup bedog diasupkin kana sarang kana kop kana meja ngagoler haripin bunur bah urang babuk ya bah suka bro ditinyangkin ka si Bahil tapi katahan ku sporti berobot porsi potong bah jari asa diingetan sup bedog ngauge diasupkin kop kana korsi suka bro kabro dipake ngababukan si Bahil. Upah kupis nakisan panung lele musuh. Kuporsi enggis parotong sawareh sedang kinu narajang duaan. Siganu menang badam. Bah jari jeng Inta sapikiran pikir ngarubukin musuh teh kuru kubedong. Cukup ku barang-barang tuan. Kudus si Bahil ripuh asa dikerpuk kuduaan. Tanaga beki beak rek ngejatuh nisa. Sabab bujur nanyempo di pojok tepas. Ngenyin pak pipok nakisan panung. Lila-lila mah para wargi. Korsi ini dicekal ku si Bahil ancur aribah jari jeng Inta terus-terus ngahun hujanan si Bahil ku panenggu. Korsi beak opat meja bubuk dipake mahala si Bahil. Kekanyahuan benget si Bahil robah jadi barengok jeng biru. Lantaran sababara kali kabunangan. Malah lengan jes digilan getih meni ancur ngucur mata khawatir tapi tanaga nama ayatnya. Harita para mitra bah dari telinga Jorowo. Dan Salia, bawa tamang yang gue lagi kasih berani. Bah dari Jorowo kata lihat yang Salia ngadekitan dari mawa tamar. Meneh naon-naon harita nyarita hila bari moloto. Eh baik goblok, saya rasakan yuk.
Pelepah. Ipin kamang kena pipis di bahu. Langsung tapaknya jadi biru. Aduh. Ini ya. Ya, nunggu rumah di kamar koedan, cokoprok. Sudah jajak ngobrol, ya. Udah ada hubungnya, dah. Terus ke kesa. Tidak kojor, cuman. Kuih gak mau lupa, durang baban, gua abah. Terus bah jari, bari tetap ngurlang kaki bahu. Lenginnya kalau kena korti ini gitu rusak. Kalian ini malam kalau wang ngerajin tamang kaki bahu. Tapi mendingan sakilat di tewak binang kulingin kenca. Kalian jeng si bahia silih betot para butama. Terkutu hiuk waktu jelang si bahia di babu kukor siku inta. Waktu bahia ngegorowok bari lingin ngerepen. Waduh, ini kita rajin wani main koroyok dulu. Nah, najan nyeri je, bisa kena ngomong gitu. Tapi itu ayah nune malahan kiluan anak tetap rancini, sebab justi sabar hayang gira ngarinci si bahi. Kalia tekikinin tamang nugis karabuti di alungkun kena sirah si bahi. Kelawang retak irad behingna terus dibetot satarikna. Atu najan sakumah gagah na ogen irad behingna maritu. Da ima, saja bati kitu bengitna di babuku inta, bak kena pisang. Hari terus yang ulah dikenolan yang. Kalia ngarita metot tamang beuheung si bahil beuki kateke. Maneh nangalela para mitra. Bari terus nuturkeun ka salia nyeklan tamang korti nu tadi dipake tamay. Dilesotkeun si bahil geus beunang teu bisa wala kaya dieu. Minta teu numu parentah leung luncat ka tukang si bahil kep leungeunna ditewak terus di ka tukang si. Rek dibeungkeut ku tamang. Si bahil teu bisa wala kaya ukur ngabam ini budak babadug bari sasegor. Mata nabun celik tiga nuka berlian. Mbak lu tadi nak indah? Ada yang bikin orang suara dari oi. Turun syukurlah talian kira-kira setengah meter. Ada tu bisa lupat. Bah jari paparentah bari tetap taki-taki. Mun si bahil ngamuk kari ngebabu. Hari ini kajeng salia terus ngaringku si bahil. Jadi lagi beres si bahil benang. Bah jari terus nyakakak seri. Hehehehe. Gening dah sabar lah. Siakak gagahan anak. Jom ya kena waktu sajam. Si Bahil ni sekadar wak. Sok sinang aja dong hinya yang saya. Bah jari nunjuk ke deket lawang. Gerudut tiba-tiba si Bahil digusur ku inta. Yang ku salia para mitra. Hari tate sina cicing deket pantau. Hari suku na di kalian sedih jika. Tapi suku kenca jengkatu disambung ku tamang kira-kira setengah meter. Namun lompat bisa mual gancang malah ngalengkah ge kagok. Bareng jengkitu di luar geus loba jalma malah manga gimbing. Awewe lalaki kolot budak lantaran beja tata lepa kaungga jalma. Yen imah kamin aya ribut sabab diiting gegeroan kata tangan amin katulung. Jaba mang kamin lumpat ka Pak RT. Laporan yen imah na aya ribut. Tubuh we basa si bahil geus karingkus teh ti kadinya. Geus loba jalma. Supa RT kajero dibarengan ku sababara jalma di antaranna Haji Burhan. Tua kampung lebe jeung kokolot liana. Di jero pinuh tapi buru-buru di buburak ku tua kampung ngarah teu heurin teuing. Waktosna si Epa.